warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Samagaha hiru. Samagaha mawa rasa cangcaya. Awarjang wirahma rasa marabahaya. Ewo cahaya mata poe. Ewo balbat sinar harupan. Awah cahaya kahirupan. Samagaha rasana jiwa nubumela. Samagaha hatena jiwa nurancage. Samagaha pikir sumandingna dirunu ikhlas pebakti. Samagaha rasa ngababatang palastra. Hate dirante pae pikir sedih kingkin. Jadi peningan taya harpa nukas sawang, taya udagar nu didongkang, suwung liwung maksud dituju, garantes ati nyiksa diri, sedih kingkin sumandina diri, semoga gas ditangtukan kudu ngatut dituna, amis teh kudu jeng paitna, basa teh kudu jeung rasana, caang teh kudu jeung poekna, cager teh kudu jeung geringna, hirup teh kudu jeung hurikna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.